Anjing mah ini neangan maneh. Naon sih teh? Gogorowan we, gugulutus. Waedan aing keur ngamekeun kipas mah. Anjing sih teh, beungeut. Aing ku bos ditelepon teh tadi. Tita ngomen ieu tah. Ngomean tempron. Kita diatur suhuna ku sia. Si anjing tiba ngatur tempron, anjing tinggal mencet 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 we. Non hesena eed mah. Merujuk ku kulutus ka aing. Aing teu bisa kehed lamun bisa mah aing moal kudu kekeluhan ka maneh ku sorangan ku aing dipencetan dieuna teh meureun tah anjing. Wah. Itu aing patahan ku sia pan sia komandan aing di dieu men. Seuri atuh saeutik cuma banget mah. Oh, sok we diajar lah sorangan sih teh. Lamun teu bisa, kek aing di bejaan. Lamun kira-kira bisa maneh, aing bejaan ku maneh. Oh teu. Lamun teu kitu dibaledog. Ieu aing tah si mastakan jenong teh. Balebog. Berarti lamun ieu kumaha onam atawa koset atawa ngabeledug ieu si setrum pakohuan kumaha ke ieu maneh teu tanggung jawab, tapi aing mah teu tanggung jawab, tapi maneh kudu tanggung jawab heuh. Si awas sampe tanggung jawab ku aing. Tol sia ku aing. Tong loba ngomong brother, bisa jang maneh, pinter jang maneh, sok we gawean heula. Gampang teu bisa mah kayak aing mematahan maneh. Nya mematahan kolot aing. Bae dah bisa mah. Ulah sok we, sok we sok. Geura eta, geura kemana? Tibang kitu. Cetet cetet cepet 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 beres. Mah 5 menit acan teh. Heuh. Aing kagok ya keur main ieu. Penbel pegat. Nyaho aing teh becus. Kita ngamen anu kieu. Oh, kita dipencetan sih mungkin atuh tah. Tet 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 tet. Dipencet naon anjing. Woi Dan, pencet naonna? Ih si anjing. Cuek we aing keluhan oge. Goblok. Wah, aing pencetan aing goblok ieu. Aing teh kita ngatur set suhu tempron itu tadi teh. Ku itu ku kepala pusat nu bagusna pokona. Tet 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 tet. Enter. Cek program. Enter. Ih. Kabel unggul, kabel kos pejit. Anjing. Kabel kos pejit kieu. Wedan. Duh, gak kuat. Bisa mah nya aing. Nah. Nih, tapi geus we aing mah. Geus we ah, cek main lagi 5 menit. Geus we aing. Buka hungkul, bisa lagi buka hungkul aing mah. Sulit teuing. Beresan aing. Duit teuing mah manehna we. Aing teh becus, Pak. Pan buru-buru. Mandi. Asep. Asep. Kamana aing budak teh? Sep. Anjing. Oh, kan? Wah, goblok budak teh. Gawean aing. Wah. Awas aing bapangin aing. Oh, aing muntuna nu keuseuna. Udah. Sagala teh. Mana pun aing we. Sugan teh. Ah, nyeta. Pinekeleun. Anu mah jadi oh, terusna. Ieu teh titah ngatur tempron. Tempron naon ya? Tempron ieu meureun. Tadi mah urang teh di bejaan isuk teh padahal urang mah geus nyaho eta teh geus. Ngan mecak meureun bos teh ka manehna supaya manehna bisaeun. Da ilmu jang manehna bisa oge. Teu bisa jang manehna lain jang urang. Cek patut wae coba lu tingali. Set 1 alias set hiji. Pencet tombol plus net. Pencet tombol program, kemudian tadi teh suhu teh nu teh 22. Tah, set ieu teh 22 bos. 22 net. Tah geus 22. Geus 22 kieu, berarti kudu di enter. Cepet. Geura orang pecahkan. Hirup tuh. Ah. Bapak kudu we dewek anu turun. Wih, sebelum. Kalau Hah.